amal terutama baca istighfar penting didamkan ku Allah wal mustaghfirin bil ashar dina janari tengah penting teh sing loba baca dan istighfar teh ngajerit minta ampura ka Allah tapi pulahna keur ngajerit teh ku dzikir didamkan ku Nabi kalimatul la ilaha illallah bahwa kalimatut taubah kalimat la ilaha teh kalimat taubat dan itu mukmin di bawah naungan pimpinan Allah tapi sebaliknya orang-orang kerjaan itu tulis jangan jalan anu poe tadi bisa ada getol hataman berjamaah sholat zikir milu pengajian manakiban dan terkundur dari tata tendangan jalan anu poe